Ya sampurasun kawargi sadayana dina dinten ieu simkuring nuju ngayakeun pengontrolan sareng pengawasan di perkebunan Bapak Haji Nanang Kadarusman nu letakna aya di Cidoyang Panumbangan tah. Ieu teh perkebunan cabe ieu teh tos berjalan salami 2 sasi nya alhamdulillah hasilna rada sae. Ieu cengek domba jenis cengekna teh paminu itu cengek nyungcung nya di pasaran nuju rada sae ieu perkembangan sareng hargana. Nah ieu aya pengontrolan ti Dinas Pertanian sareng Ibu Hajah Dr. Randa Imas Masitoh MPD gitu anjeunna nuju melakukan controlling sinareng pengawasan. Nah wang taroskeun wae panginten ka Ibu Haji Imas teh kumaha panginten kesan-kesanna panginten Bu Haji dina ieu pertanian anu dietakeun ku Bapak Haji Nanang teh. Mangga tanggapan Anda kumaha gitu? Ya alhamdulillah tos biasa ngunjungan kana ieu kebon pertanian cengek domba. Alhamdulillah panginten ieu teh naon teh perkembanganna teh meningkat sae kieu mararontok subur pangintennya. Alhamdulillah tuh meningkat katawisna teh panginten seueur kitu tah panginten ketek keuntungan teh mudah-mudahan nya pangawasna mudah-mudahan sing awis kitu nya. Janten panginten tina ieu teh tina ieu kunjungan teh meureun panginten diharapkeun ti Dinas Pertanian teh tiasa ningkatkeun perekonomian pangintennya kanggo masyarakat di dieu kumaha kitu. Terus pisan kitu kanggo meningkatkeun perekonomian di daerah ieu Panumbangan mudah-mudahan sadayana terinspirasi kenya ku ayana perkebunan ieu sing janten contoh kanggo sadayana biasa naon teh terinspirasi sadayana atau panginten nu teu aya terutama nu teu aya gaduh damel pangintennya. Nah, sae ku ieu ku ayana perkebunan jadi tiasa contoh kitunya tiasa ngangkat harkat derajat kanggo kesejahteraan gitu pangintennya. Kesejahteraan orang dieu panginten ke langkung sae langkung meningkat perekonomian taraf kehidupan langkung meningkat panginten kitu. Sangkan aya dina gemah repeh-repeh loh jinawi kitu nya. Kasinugrahan ku berkahna ieu aya pertanian cengek teh panginten anu digagas ku Bapak Haji Nanang teh gitu panginten gitu. Anjeunna teh karosan ustad eta teh di dieu teh gitu mun ustad lokalan tingkat KRT-an gitu. Tacan tingkat kampungan mah panginten gitu. Alhamdulillah pokokna mah urang mah ku wira swasta mah insyaallah lah ka payuna gitu masa depanna insyaallah cerah gitu mudah-mudahan. Lebih cerah lebih baik gitu pangintennya. Lebih baik sagarupina lebih meningkat taraf hidup perekonomian. Biasa urang teh panginten kedah gaduh kreativitas lah gitu. Kreativitas dina raraga meningkatkan ekonomi. Ekonomi nu utamina pangintennya gitu. Ningkat selalu bur tuh saya duh. Saya pangintennya. Panginten ieu teh tiasa diterapkeun di daerah Pakidulan pangintennya. Mudah-mudahan mah tina hasil kunjungan ieu teh gitu kanggo nyokong perekonomian sedang pertanian gitu kanggo di daerah Sukaraja pangintennya daerah sekitarna gitu. Sukaraja sareng kapal gitu mah Cibawa. Mohon Parung Pompeng ka daerah anu pokona mah anu gaduh lahan anu kararosong anu teu ka naon teh. Daripada pelakan jukut kitu nya. Jukut aya sing aya ieu panginten sing aya urang teh kegiatan gitu. Kegiatan anu langkung manfaat pangintennya. Langkung manfaat kegiatan anak gitu tah. Fi dunya wal akhirat gitu. Gitu tah nu naon teh nu nyana kabarokahan. Mudah-mudahan ku ayeuna perkebunan ieu sing arangkat ka haji kitu tah mohon ibadah ka tanah suci kitu eta pangintennya. Alhamdulillah ayeuna mah kan pangujeng. Ya anu pentingna mah tiasa cacan ka haji tiasa mayaran kosipa Bang Emok pangintennya gitu. Anu eta mah gaduh nu kitu mah gaduh perkebunan kieu mah tebih tina kata kosipa Bang Emok panginten kitu. Gaduh perkebunan kieu mah kitu. Da ieu Bapak Haji Nanang ge tos 3 dinten sakali panenna teh cenah saurna teh gitu. Ku 3 dinten oge sakali saminggon 2 kalinya aku omset misalkan ayeuna sabaraha paling ge 1 juta. 1 juta kali panen teh nya 3 hari. Untuk paling saminggu. Oh saminggu 1 juta nya alhamdulillah. 1 juta teh eta panginten dicanak sareng modal itu ya panginten kabagian kena 500 nya. Beres. 500 panginten dina saminggon alhamdulillah tuh. Janten kesan-kesan kanggo ti Dinas Pertanian menurut Ibu Haji kedah kumaha tah? Ai kesana mah kieu pandangannya alhamdulillah ieu teh kesana mah
perkebunan cabai teh meningkat montok gitunya sae gitunya Mohon. berkembang sareng sae dengan pesat gitunya. Ngan dia dina perkayu saungna ieu nyari kedah ditataan deui henteu atanapi ento sae. Nah, tah tos kieu we di naon teh di perkebunan mah sae kieu ai mewah-mewah kan kirang sae gitu aya di daerah mah gitu. Jadi Nah, tos sae kieu takdir ada sinareng sesuatu kodratna yang kedah tos kieu mohon. panginten nya. Tos kieu atau soalnya teu kedah nganggo ka biaya-biaya ieu panginten kan lebar gitu kan. Mohon sae. Sae keneh kieu di pegunungan mah raos gitu katingali pan oh itu di daerahna gitu. Mohon. Kedah mewah-mewah nu penting mah naon teh tertata dengan baik lah. Daji genah gitu tumaripah kitu nya. Genah ripah loh jinawi teh Ah. teh apanya teh. Mohon. Urang daerah pertanian daerah subur Mohon, gitu, naon, urang laras. ditempatkeun gitu. Mohon. Urang teh gaduh naon teh tanah anu kosong anu gamlung anu teu karawat teh tah ieu Mohon. salah satuna carana urang. Mohon. Hatur nuhun Bu Haji ti Dinas Pertanian Sami-sami tos lah, berkunjung ka ieu patempatan gitu pamudah-mudahan ieu Dinas Sinareng Petani teh sinergitisasna selalu terjaga panginten ka payuna nya kanggo menyokong perekonomian. Hapunten sadayana kitu nya. Hatur nuhun Bu Haji gitu. Salam baktosna wae. Sami-sami Sampurasun. hatur nuhun.